hayu. Bung lah, teu bisa main catur yang Ujo. Ih, bisa nanaon jeung bek, bek main catur doang gitu bisa. Aing mah bisa ngabucin Jo, jago merayu dan menaklukkan para hati wanita. Seganeng menaklukkan para awewe cenah. Aing ngomong. Buktina si Tika kabogo aing kelepek-kelepek kuari ka aing. Kelepek-kelepek jalan karena bogo kasihan meureun bek si Tika mah, tapi ayan. Eta sia sembarangan. Ya. Lah, Jo. Kos nu bisa main catur. Atau bisa lah, Mang. Lah, hayu geus coba lawan aing ya. Atuh hayu, geus menang meresan yeuh, tinggal main urang. Oke. Sia bisa ngelehkeun aing ya main catur. Diberes ku aing 100 ribu. Benernya? Heeh. Janji Mang Didin mal bohong. Heeh, nak Benjo. Wah, karak meresep ya, semangat urang. Eh, Mang, main catur mah kudu bari ngopi atuh. Tah, betul ka Sobek, meuli Mang. Ih, kalau acara sih mah. Geus meuli ya. Asik. Lah, buruan bek, buruan bek. Siap. Mang, kembalina pakai jajan loh. Kamu sabar sia lah. Ah, mantap gitu Mamang. Jo, aing heula jalannya. Urang heula atuh Mang, di mamana ge nu jalan teh heula mah nu putih. Mamang mah kan hideung. Eh, sia ngaledek aing hideung tah? Lain kitu Mang. Maksudna kan kieu yeuh, Mang Didin kan nyekel nu hideung. Urang nyekel nu putih. Lain nyebut kulit Mang Didin hideung. Oh, bisina aing masih nyebut ka aing hideung. Tapi emang Mang Didin mah hideung meureun. Eh, henteu lah. Sedang sakieu mah tuh kos matang. Kosau mateng cenah lain Mang, tapi kosau buruk. Eta sia, wawannya nah ngaledek Sultan. Geus geura jalan lah. Oke, oh, ih, sabar Mang, sabar. Oh, aing heula yo. Eh, urang heula lah. Oh, geus geuraan. Tuh. Gerak. Tah. Kancet. Dek ka mana ka Subek? Dek meuli kopi. Beuh, kabeneran aing jasa ya bek. Gak beli ka ditu, aing ngopi jasa ya. Oh, geus kira meuli ka ditu bek. Naon sih, aing meuli kopi ge lain jeung saria. Eh, atau rujongan, ulah pelit ka baturan mah. Nyaho, paeh malah anu nguburkeun sia jelema pelit mah. Masalahna aing dek meuli kopi ge lain boga aing ye, boga Mang Didin. Tuh, ieu duit Mang Didin ye. Oh, atuh boga salos, pokokna aing minta, hotip. Jelas, kudu eta mah. Oh, situ lah, tungguan di pos. Aing dek meuli kopi heula ya. Tah, boleh. Mang Didin di pos ta bek. Oh, di pos jeung si Benjo tuh keur main catur. Oke. Ayo, Tip. Ayo. Ulah kebel-kebel sia bek beli kopi na. Bawel sia tompel, tompel sia beta seduh jaduang siki kopi. Eta sia senang sesok mau tompel aing. Sabar, sabar, Tip. Sia aneh bawel ih. Genekeun sia, buk sia tah sisiran kosong koto. Tuh, tuh, tuh. Eh, sok mau buk. Waduh, dah. Sabar. Enak mana enak tuh. Sabar, sabar. Nah, tah, skakster Mang. Eh, kela Jo, kela. Aing tadi salah jalan. Eh, teu bisa kitu, lamun geus jalan teu bisa diulang, Mang. Ke heula Jo. Aing tadi mah keur lieur. Tah, aing teh jadi pindah tah. Eh, curangan, main catur sih kitu. Teresep lah. Geura ulah loba omong. Geus ayeuna mah aing janji, moal aya diulang-ulang deui. Main sportif urangnya. Lamun geus jalan, ulah aya kata diulang-ulang deui. Benernya? Hooh. Awas tah, geus janji. Hooh geus geura. Sabar, Mang. Main catur mah kudu bener-bener serius supaya ulah salah jalan. Ih, angel. Ngantuk aing main kieu mah. Udah ge, Mang. Tah, geus tah. Waduh. Ke heula Jo. Aing kudu rada mikir heula ieu mah bahaya yo. Sok geura pikiran. Eta sia serius amat eta nu main catur. Ledog aing lah. Waduh. Haram jadah sia, lu jauh. Lah, ayo sia, terus serius aing main. Lah, jeung naon serius-serius aya di hanu ja. Eh, aya. Lamun aing menang main lawan Mang Didin, aing dibere duit min 100 lamun aing menang. Oh tah. Oh, nya Mang. Aduh, aing sih menang mah diberek wae 100.000. Tuh, makana aing serius ieu. Aduh, hampura atuh nya. Hong geus lanjut ge. Ayo Mang lanjut. Hayu. Tapi mulai di awal deui nya. Jadi meng acak-acakan. Oh, geus hayu lah. Ku aing dukung Jo, tenang. Oh Min, dukung aing Min. Siap, tapi lamun sia meunang aing minta jatah. Tenang Min, diberek wae jeung meuli tisu mah. Jeung naon jeung tisu? Jeung lap acah sia tah. Sembarangan. Deh, ku aing. Bener Min, jadi bibir sia merembes, ngacah bae kos nu aya cihuluan. Geus gandeng-gandeng lah. Geus geura main deui. Tah Mang, urang jalan Mang. Oke. Bari ngopi atuh aing main catur mah, ameh ulah lieur. Sudah keur meuli Min. Oh, mantep aing kitu mah. Geus awas Jo, aing teh ka tengah. Eh, atuh ulah lewat dieu, menyandak ngalengkahan catur. Eh, Nyaho. Eh, kunaon kitu dilengkahan ge? Ya catur ye, lain Quran. Oh, geus geura lah. Geura lah. Apa yang kata yang korta? Digunting bae bibir sia. Eh, jelema edan. Ayo jalan lah. Tah Jo. Elehkeun ja, elehkeun. Pasti, pasti. Mas Min, bisa ketunggal. Ih, Ah. Ya teh, pasnya 10 ribuan. Jeung ieu teh ya, cemilan. Oh. Nun teh nya. Asaan heula lah. Lieur ya can ngopi-ngopi. Eta sia. Hih, caraang di dileuan ge aing geus ngopi mah. Ya Jo. Tah anak sia pindahakan tah. Geus Jo, jalankeun Jo, kuda sia Jo, jalankeun. Bener sih Min. Bagus ieu jalan ieu. Oh, geus lah. Geura. Tah. Dek naon kuda sia dikarinyakeun Jo. Eh, geura jalan be. Eueuh artian eta mah Jo. Beuh, serius ya main caturna. Heuh met, ieu keur serius soalna ieu aya hadiahan. Aya hadiahan. Heuh met, lamun aing meunang, Mang Didin dek mere duit ka aing 100.000. Beuh, jahe. Bener Mang Didin. Atuh bener lah, makana saria ulah ngaganggu. Aing keur fokus ya. Oke, siap, oke. Jo, geura jalan Jo. Dak, mending urang dukung si Benjo, ame si Benjo menang. Kan mun si Benjo menang, urang kebagian jatah tah. Oh Jo, dukung saku aing, asal aing menang jatah be. Oh Jo, ku kami didukung sia. Oke, tenang. Pokoknya lamun aing menang saria diberek wae 20.000 hewang. Asik, mantap ya. Semangat na Benjo, elehkeun tah Mang Didin. Pasti. Tah Mang. Geura mikirna ulah kebal-kebal, bisa kabur asem. Atuh kodeng eh. Huh, lemot sinyalna. Nyaho ngelag berhenti otakna. Loba omong saria lah. Tah Jo. Ai Jo, asup tah setarna tah Jo. Wah, bener Jo. Sekak. Bener, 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 bener. Kurang sama Jo di bejaan. Eh, geus geura jalan. Nyaho geura. Bisa kena jalan ya, Mang. Tah. Kuncur Jo, kuncur, kuncur. Siap, OTW. Skakmat maot eta Raja Mang Didin. Wah, semah. Curangan mainan teu sportif. Eh, henteu sportif naon? Eleh mah eleh be. Nyaho geura bayar, si Benjo menang yo. Embung aing. Ieu mah mainan di bejaan. Sia mau obatan aing mah sorangan. Eh, lah si kitu. Budak leutik main sama marahan. Bodoh, udah bayar eh. Nyaho. Eh, bek si kopi tah. Tadi aing yang ngopi. Eh, ke heula. Eh, bayar heula tah ka si Benjo pernah mengeleh meureun. Eh, siap mah. Begitu aing. Wah, lu gara sia ini Benjo. Ya, sayang aing mah, ya. Makan ku sia tah. Tah, kopi tah. Sayang aing mah eta ge lah ku sia. Bung. Pan meunang aing lah sia badak. Bung ku sia nya lah. Gini bae lah aing. Lah aing lah. Punya pentok kopi dah. Kakak banget. Lah aing. Barosan. Lah, balik. Bejakeun ku aing.